Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Haturan mitra alhamdulillah tepang dangu deui sareng Mang Barna. Urang ngadongeng deui mitra neraskeun hanca garapan nu kaduna carios kalayan judul Purnama karangan Mang Wahyu Adam kalayan diropea deui ku Mang Barna. Urang teraskeun hanca garapan nu kaduna waktu dinten kamari. Upami dalepat hanca nu kaduna teh parantos dugi ka jeung hayu atuh urang panggihan kabeneran geuring oge rek aya perlu kaki ajak teh Basukro jeung si lain golek kudu milu ngiringkeun dewek oi cek Juragan Juhro ngajakan batur keung tapi geuwat dicarek ku si Jamros. Teu kudu dibaturan kapan kuring jeung batur kuring oge aya opatan ye pirakukeung. Cenah bari geuwat ngalengkah ngahalangan Abah Sukro jeung si Godeng. Dihalangan kitu teh Abah Sukro atoheun sabab tadina oge boro arah hayang marengan. Nu puguh mah hayang ngalungsar we bari ngararasakeun ka nyeri. Ayolah juragan, eueuh deui tuker kuring ye. Ceuk Ki Jamros bari metot leungeun Juragan Juhro tuluy ditungtun dibawa kaluar. Dituturkeun ku baturna anu tiluan. Harita saenggeus salakina kaluar. Pamajikan Juragan Juhro anu pangkolotna kakara kaluar ti kamarna. Rek dibawa ka mana cenah salaki kuring teh? Rek diajakan ngadeheus ka Ki Ajag cenah. Nah, atuh lain dibarengan. upami teh lebat tarantos dugi ka dinya nya mitra. Kumaha terasna? Mangga urang sami-sami lajengkeun deui wae ieu dongeng teh. Nyangakeun mitra Purnama dina seri anu ka-12. Sok kabarayun sadayana. Nya, ceng tenah atuh lain dibarengan. Bisi kumaona maklum rek nyamperkeun ka kandang macan. Wah ku agieu lah, tadi oge Juragan Juhro teh rek ngajamangihan kebeneran anak buahna Ki Ajag nyamper. Moal naon-naon da Juragan mah wawuheun pisan ka Ki Ajag teh. Punten we kuring rek milu ngagoler di dieu nyari awak tas tarung jeung si Purnama. Ceuk Bah Sukro bari nangkarak bengkang awakna karasa nyanyautan. Ari si Godeg mah geus leuwih ti heula ngalempreh teu empes-empes. Sedeng di kamar tukang beh ditueun dapur. Ki Garpuh oge sarua keur ngagoler teu empes-empes. Lain ieu nya kumaha bejana budak ngora anu ngaran Purnama teh bejana rek dipulung minahan tuku Haji Mahfud. Heueuh kuring mah satuju pisan. Mending oge si enah teh ieu buru-buru aya nu ngawin ngarah teu dipikah hayang wae ku salaki kuring. Dasar salaki kuring mah teu seubeuh ku tilu. Nu tiluan oge can beak-beak ayeuna geus hayang nambah hiji deui. Dasar lalaki atuh nya. Ceuk pamajikan Juragan Juhro kukulutus tukangeun salakina. Ari keur aya mah tara wani ngomong naon-naon da nyaho salakina teh galak. Sok hampang leungeun ka pamajikan nya saha kadua gaplok teh ya. Ari lalaki mah wenang masing hayang boga pamajikan opat oge atuh. Asal kareda kaduga we nganapkahanana. Boh nafkah lahir, boh batin. Ceuk Bah Juhro kalah mang meunangkeun dunungan lalaki. Nya. Da awewe teh cukup ku dipikah hayang wungkul. Nu penting jinisna kudu daekeun. Ulah ieu mah geus puguh si enahna mungeun. Haben bae diakalan. Malah bejana mah kungsi rek diculik cenah. Ngan kaburu dihalangan ku budak ngora anu ngaran
Purnama teh ya. Jadi kateuing geuring mah teh nyaho. Ngan nyaho sote dititah ngawarah si Purnama. Ngan hanya kal kuring keur apes, kabeneran kuringna keur gering. Jadi teu nya nyang hareupanana. Kuring oge kakara. Mangihana laki juga Purnama mah. Nyeta. Jamana masagi. Nya kasep. Nya luhur ilmu na. Dah lamun daekeun mah ka kuring kajen teuing rek di naon kitu minta diserahkeun mereka salaki teh atawa ngajakan tuker. Ceuk pamajikan Juragan Juhro. Sarwana deui jeung salakina make boga pikiran hayang kabudak ngora sagala. Us, teu meunang we makarek ku ngomongna oge geus doraka eta teh. Ceuk Bah Sukro ngelingan ti dituna mah. Harita si Godeg keheuleun demi hayang sare ceulina kaganengan wae kun ngarobrol. Atuh tuluy noel ka Bah Sukro bari pokna teh ngaharewos. Geus atuh apa maulah dieu teh maran wae kuring hayang molor ieu. Nya sarua bagai yang reureuh. Mal Bah Sukro bari reupeum. Dasar lalaki mah nya. Licik sorangan ari ka awewe babari nyebutkeun bisi doraka. Ari manehna sorangan loba pidorakaeunana. Ayeuna oge kapan geus tetela pidorakaeun wungkul eta teh. Nya nungtun-nungtun Raja Wisuna make rek nyulik si Endah. Tuluy ini tah ngaroga hala Purnama. Antukna nu dititahna cilaka kabeh. Mata kuring mah ye leuwih panuju si Endah teh buru-buru aya anu ngawin. Ngarasa laki kuring teh henteu terus-terusan mikah hayang. Ceuk pamajikan Juragan Juhro. Masih keneh ngabamlam we ngaweco. Tapi ayeuna mah teu ditemahalan ku Bah Sukro teh. Sabab harita tuluy reup sare pon nya kitu deui si Godeg tuluy kerek nyegrek. Heh geuning malolor aya ku teu uyahan jelema teh. Nya ngaheurina nya ngadon kerek di imah aing. Anas aing ngocoba ke sorangan jiga radio butut. Sugan teh didarengekeun ka sabelan sia Teu sieun malikan mah ku aing diseblok sia ku cai panas. Pamajikan Juragan Juhro kukurutus. Geus kitu mah leos deui ka kamarna. Goledag kana bantal tuluy ngahuleng ngimpleng kalakuan salakina. Anu taya euih-euihna ngalajur hawa nafsu ka awewe. Sedengkeun harita anu keur diimplengna mah keur diiringkeun ku opatan. Ngajugjug ka sisi lemur, anyog ka hiji saung dina hanapeun tangkal baringbing. Saung teh rada gede, sakurlingna rajeg ku jelema nu marake baju hideung. Pasemona pararanges, mata kesawan budak. Nanya Juragan Juhro datang sarereating polot-ota aduh. Aya mana urang di jero? Ceuk Ki Jamros nanyakeun heula ka baturna. Ieu nu ngaran Juragan Juhro teh ya? Baturna negeskeun. Nya kapan kumanah dititah dibawa ka dieu? Mitra Juragan Juhro ngajanteng heula. Pon kitu nu sejena. Tekung sileula aya anu nyalengkeung di jero. Sorana teh rada ngengkreng. Bawa ieu ka dieu bisi kabuluy subuh. Dah tong gasar atuh. Bakuring de jelema. Sama ya. Juragan Suhro rada muncereng. Ret kanu diuk di jero hiji lalaki janggung begang. Pakulitanana hideung lestreng. Hari buukna geus bodas kabeh. Tapi kulit beungeutna teu kaciri kariyut. Masih keneh baleuneur. Sawat panona seukeut semuherang. Sing horeng eta nu kata laki ajag teh
pantes disebut Ki Ajag dari nat panon jeung paripolahana teh mani rancingeus lir Ajag. Sampurasun Ki Ajag. Ya kuring Juragan Juhro ya. Ngahajang aduhusan ka dieu ya. Ceuk Ki Juhro negara-negara maneh. Padahal hatena marada keung komo sanggeus pamprok panon jeung Ki Ajag mah. Hatena ngadadak kuai-kuai. Rambes ge kadinya dieu. Wayahna we lain kuring tengah hormat ka pangkat Juragan Ngandala di kumaha. Badanana samporet. Ceuk Ki Ajag bari panonna teu lesot mencerong ka semahna. Rek diuk teh Juragan Juhro rada asa-asa sabab ngan ukur aya tunggul hareupeun Ki Ajag teh. Sedengkeun manehna mah tumandiuk dina kursi jok, da puguh jelema beunghara aduh. Gek diuk Juragan diajar prihatin ulah hayang di tempat nu ngareunah bae. Ceuk Ki Ajag bari nyerengeh seuri. Sorana mani ngengkreng asa teu gararna getek kana ceulieuna. Lain olo-olo ngan bingung kudu di mana dieukna. Pokna Juragan Juhro liret kana tunggul, ret kana kulit macan anu keur didiukan ku Ki Ajag. Tadi dinya dina tunggul. Jadi dia mah kursi. Ki Ajag nunduhkeun kana tunggul tangkal jeungjing. Gek Juragan Juhro diuk yang hareupan eta pamimpin begal nu kakoncara panggangasna satatar kaler mah. Sakadapeula mitra kaum dangu satacan diteraskeun aya bewara ti Mang anu bade ngiring ngareuah-reuah parantos sayogi kaos grup MDMB bahan tina katun Kombed 30S dijamin raos sareng langkung reueus di anggona. Sayogi ukuran M, L, XL, double L. Tangan panjang sareng ponok. Ieu teh bilih peryogi tiasa nga-SMS we atanapi WA ka 08158579850. Aduh nuhun, naon cenah MDMB mitra dongeng Mang Barna. Kaosna sae mitra mangga. Mohon kene wayahna aya gambar Mang kitu nya. Mangga tiasa pesen. Hatur nuhun. Kuring teh ngahaja neang Juragan. Sabab kuring menang meja anu matak teu ngeunah kadengena. Ngan teu buru-buru percaya samemeh panggih jeung jelemana. Da ayeuna syukur Juragan datang ka dieu. Kuring teh rek nanyakeun hanya Juragan kungsi Minang Saraya kasih heulang ruyuk pikeun nyulik nyeunah awewe nu dipigahayang ku Juragan. Ceuk Ki Ajag dogma kanu dimaksud. Ditanya kitu teh Juragan Juhro ngadadak sepa sabab rumasa salah. Geus Minang Saraya kakomplotan begal anu sejen padahal manehna geus janji rek hubungan jeung Ki Ajag. Nya kukuring teh. Rumasa minta tulung kasih heulang ruyuk euy. Nya tuluy ngirimkeun anak buah ngarannya Imah Haji Mahfud. Ngan hanjakal euy. Teu hasil kaburu dikepung ku urang kampung. Kuring rumasa salah teu Minang Saraya ka Ki Ajag. Tapi lain maksudna kuring teu ngajenan, malah siap ngajenan pisan. Kahijina ari soal nyulik awewe mah babari. Teu kudu minta tulung ka Ki Ajag. Kadama-dama rek manggihan deh hese pisan geuning. Ayeuna oge bade we. Diteang. Ramun teu diteang mah can pungu buru-buru bisa panggih gitu dah euy. Ceuk Juragan Juhro ngareka alasan. Hari goreng mah teh jadi pikiran. Ngan akibatna karasa ku Juragan hari mercayakeun ka bajur mah tibajan hasil kalah wawodan. Coba lamun menda tulung ka kuring. Ayeuna teh meureun nyeunah geus dikeukepan ku Juragan.
nya karasa pisan akibatna hayang untung jadi bontong. Juragan Juhro semu seri koneng iwati eta kuring ngarasa dengenah sabab kisah rojeng Ki Gobang jadi korban benang katewa kurang kampung Joglo ya teh gara-gara neang juragan. Atuh dah salah neang kuring bari jeung gagedor kawas anu rek ngagarong nya kaburu kadengeun ku urang kampung jadi we di kepung. Kuring rada kaget nah urang kampung Joglo jadi warani gitu cenah bejana aya semah anyar anu ngaran si Purnama. Bener pisan Ki Ajag bener malah janyana lamun teu kaburu di teang mah kuring sorangan nu rek mapai syarakan Ki Ajag teh maksudna rek minta tulung pangwawakeun si maksud teh rek minta tulung pangnewakeun si Purnama. Nah make rek minta tulung ka kuring lain kasih heurang luyuk. Wah kabok minta tulung ka Ki heurang luyuk mah anak buahna teu kesit kawas anak buah Ki Ajag kakara dititah newak awewe geus teu bisa komo lamun dititah newak jago. Nah si Purnama teh jago gitu Nya jago nu matak sababaraha kali ngelehkeun begal oge. Da ayeuna teh kuring sakalian rek minta tulung ka Ki Ajag sangkan Ki Ajag turun makalangan newak si Purnama tong dibere omer deui euy siksa nepi ka paeh euy. Ceuk Juragan Juhro nemongkeun ka gemesna. Juragan mah panas meureun beda si endah kabandang ku si Purnama. Tapi kan bae kuring oge daek turun tangan ku sorangan. Kabeneran ya mah kabeneran kerek dibuka heula. Kabeneran leungeun kuring geus aradeuh. Hayangnya jiga kumaha kajagoanana si Purnama deh. Nepi ka anak buah kuring nu ngaran si Syahro jeung Gobang kasoran ku manehna. Ceuk Ki Ajag bari ngagak-gak seuri tapi lain oge ngagak-gak ketang sabab dungdungna beberekisan kawas ucing nu keur kabesekan. Panona anu beureum kawas nu kurang sare cimataan nepi ka ngalemereh kana pipi. Geuwati usap ku tongong dampa leungeun. Waktu leungeunna diangkat katara aruratan sarta dina lebah puhuna ngagudat tapak peso. Syukur lamun Ki Ajag daek mangwarahkeun si Purnama ngan kade menta buruhna ulah gede teuing euy. Moal gede menda sawah we 2 kotak anu dilebak rek sina digarap ku anak buah kuring. Ceuk Ki Ajag ngedalkeun pamentana. Atuh Juragan Juhro rada ngahuleng. Ada puguh lebar. Naha make minta sawah. Teu duit ngarahampang mamawana. Adi sawah macan puguh kagarap. Sabab Ki Ajag teu cicing maduh di hiji tempat. Kuring mah memang teu bisa maduh di hiji tempat. Tapi anak buah kuring mah bisaeun cicing di hiji tempat. Malah nguruskeun surat-surat ka desa oge bisaeun. Saha jelmana? Nah urang kampung Joglo atawa urang kampung Sejen? Urang kampung Joglo keneh. Tapi juragan mah teu kudu nyaho. Lamun satuju prak ikrarkeun engke nyieun susuratanana kudu disebutkeun jual beli. Entong 2 kotak atuh. Sakotak welanan mangkaning sawah nu di sisi leuweung eta mah alus hasilna. Juragan Juhro
tetep lebareun. Nah, kumaha pikiran juragan eta mah. Lamun hayang nyeunah beunang ku juragan, dedela si Purnama kudu disinggahkeun ka akhirat. Lamun si Purnama kudu disinggahkeun ka akhirat, nya kudu kuleungeun kuring migalena. Sabab geus bogoh anak buah kuring mah eueuh nu untupan. Ari kuring turun tangan teh kasebutna kawenehan. Eda deh mayarna oge kudu gede. Juragan Juhro ngahuleng. Teung si Lila pok deui nyarita. Nyakeun bae. Ngan kuring dibayarna lamun geus tetela si Purnama modal ulah menta panjer di heula. Heis. Adi panjer mah kudu hitung-hitung bang jadi. Hi Ajag nyerengeh seuri. Katara huntuna nu harideung teh kawas anu keuseun. Haratuh hese ngitungna. Kapan menta buruhna ku sawah 2 kotak. Sedangkan ayeuna rek menta panjer ku duit. Jadi hartina menta 2 kotak sawah ditambah ku duit panjer. Nya gitu. Geuning juragan bisa ngitungna. Ceuk Ki Ajag bari seuri sedangkan ari seurina teh nyeta kawas ucing anu kabeureuyan mitra. Aya ngajekesannya mitra. Geus nu anyar deui wae. Poharanya mitra muhun. Aya we. Nya Ki Ajag seurina ngajekes kawas ucing kabeureuyan ku cucukul. Aduh gede teuing Ki Ajag. Nya teu naon-naon. Ari asa kamahalan mah kuring oge moal maksa. Ngan teuing lamun anak buah kuring. Ceuk Ki Ajag bari ngareret ka Juragan Juhro. Atuh Juragan Juhro geuwat sadar yen manehna teh keur aya di kanang macan. Eueuh gunana nolak pamenta Ki Ajag. Sabab akibatna bakal leuwih goreng. Bakal leuwih karoncodan. Lamun pamenta Ki Ajag teu ditedunan. Tangtu sakabeh barang nu dibawa ku manehna bakal dirampas. Nya atuh. Topdah panjer saperak. Ngan kade kudu hasil. Juragan Juhro eleh deet tuluy mikeun duit saperak ka Ki Ajag. Duit saperak jaman harita kahitung gede atuh. Kurang keneh atuh juragan. Moal mahi keur barudak. Ceuk Ki Ajag masih keneh nawar. Duit saperak teh ngan ukur di alak ilik. Ulah gede teuing atuh da ngaranna oge pamanyer. Wayahna kudu ditambahan saperak deui. Moal rugi lah ada juragan mah duitna loba sarta bakal hasil ngeukepan nyeunah. Juragan Juhro tadi nama moal mere, tapi ari ret ka anak buah Ki Ajag kabeh barun celik nemongkeun ancaman. Atuh teu bisa majar kumaha. Iwati nyumponan pamenta Ki Ajag golosor deui mikeun saperak. Ada dahon juragan. Mugi sing kagantian leuwih di kieu. Ki Ajag nya kakak seuri atoh ditungtungan ku barakisan kawas ucing kabesekan. Geusnya Ki Ajag kaperluan kuring deh ngan sakitu kade ulah nepi ka teu hasil sabab kuring geus karoncodan duit gede. Ceuk Juragan Juhro rek pamit. Cing percaya ka kuring.
Lah bila kadar ge jelema saese moal hese ngalana. Ceuk Ki Ajag ngababarikeun. Ayo, kuring anterkeun deui ka imah. Rada talag dolog ari peuting mah yeuh. Anterkeun deui ku si laing Jamros. Ki Ajag barentah ka anak buahna. Juragan Juhro diiringkeun ku Ki Jamros. Tapi karek nincak ka jalan satapak, Juragan Juhro geus ditoel. Aya naon euy? Juragan Juhro ngaraneg. Geus we nepi ka dieu lah. Bisi kabur janari. Ayo anterkeun nepi ka jalan deui ya. Kuring teu apal jalan euy. Among ari eueuh keur meuli bako mah. Kabeh rek mares ka kuring. Kapanci keneh geus mere 2 perak ka pamimpin si laing. Nya ngarti eta oge. Ka pamimpin kuring. Kadudungan kuring. Dari ka kuring mah can barang bere. Ka dieu we menda saketip lah. Ki Jamros namprakeun leungeun bari nyerengeh seuri. Juragan Juhro teu bisa majar kumaha iwati nyumponan pamenta Ki Jamros. Sabab lamun teu dicumponan tangtu bakal maksa menta. Dah kudu kitu aduh. Ngabagi rezeki ngarah babari ngarahna. Ki Jamros seuri. Heeh. Da babari nya ngarah duit teh. Kuring nu ti susut ti dungdungna. Si laing nu ngeunahna. Cek saha ti susu ti dungdung. Juragan mah kari ongkang-ongkang. Ongkang-ongkang kaki. Ti susu ti dungdung nama pagawe. Juragan Juhro teu nemal deui. Ngingki gue ti heula dituturkeun ku Ki Jamros. Lain gadinya juragan. Kakenca da mengkolna. Ceuk Ki Jamros ngabejaan. Sabab Juragan Juhro salah jalan. Nya ka dieu. Kuring oge nyaho lah. Juragan Juhro jamandud. Tekung silila geus anyog ka si jalan desa. Ki Jamros gewat balik deui. Nepi ka imahna geus nyampak, aya tua kampung jeung tatanggana sababaraha urang. Anu harita diteang ku badegana, dititah ku pamajikan Juragan Juhro ngabejakeun yen Ki Garpuh maot. Aya naon? Tua kampung ka dieu. Juragan Juhro mencerong ka tua kampung. Nyeta kuring teh diteang sabab Ki Garpuh maot cenah. Tema tua kampung. Maut mah kari kuburkeun. Tek uruskeun ku pangurus. Da moal bisa balik deui ari geus maut mah. Cek Juragan Juhro Teka teh mau ngereuwas. tuluy nyamperkeun ka kamar tukang. Nya bae Ki Garpuh keur ngajepat teu usik teu malik, keur dikaramitan ku kasja jeung batur-baturna. Geus kitu mah Juragan Juhro asup ka kamarna, goledag kana ranjang. Tuluy nang karak bengkang, tua kampung jeung tatanggana nu dakas-dakas nguruskeun mayit. Berai beurang kakara dikuburkeun nepi ka beresna. Juragan Juhro mah ngababengkang we di kamarna, memantuan nguruskeun mah pamajikanana anu kolot. Mitra kaum dangu tisaprak manggihan Ki Ajag. Juragan Juhro geus eleke sekeng teu ngeunah cicing. Hayang geura ngadenge bejana Purnama ngajoprak ku Ki Ajag. Tilu peuting tisaprak di pentaan turung ku Juragan Juhro. Ki Ajag kakara turun ka kampung Joglo. Lempang ka katayepan sorangan. Sabab kitu adatna. Lamun rek nyang hareupan musuh, tara daek dibarengan ku anak buahna. Hayang nemongkeun wibawa yen manehna teh sanggup migawe ku sorangan. Eukeur mah rumasa meureun, lamun dina pagawean ngaranjah jeung ngagarong urang lembur
maneh nama sok mercayakeun ka anak buahna nyaho kasetoran we nu matak nyang hareupan Purnama mah ku sorangan teu ngandalkeun atawa menta dibaturan ku anak buahna. Kawan tu ke ajag mah geus manukna mun ngulambreng ti peuting teh harita wanci bada Isa manehna geus apaleun kudu ka mana nyampeurkeun musuhna. Samemeh manehna turun ka kampung anak buahna geus disebarkeun unggal imah didatangan kalawan diancam-ancam sakur urang kampung nu wani ngulampreng ti peuting bakal dipaehan harita keneh. Ku kituna kaharti urang kampung anu samemehna geus laludeung ka masjid teh harita mah ting harekok deui di imahna. Kari-kari kitu kacontohan ketua kampung. Dina waktu lalaki nu boga imah kaluar imahna diunggahan ku begal kalawan karoroncodan. Harita Purnama keur jongjon dikir di masjid tapi teu make sarung kawasa sahari. Ayeuna mah pakaianana saringset make kampret bodas calana pangsi bodas kopeah buludu hideung weuteuh keneh pamere ti Haji Mahfud. Ku sabab geus dilatih ku Kiai Zafar hatena teu kapalingan yen harita teh manehna aya dina ancaman jelema nu rek jahil ka dirina. Beda karasana kana hate pang-pangna mah rumasa geus ngarubuhkeun sababaraha urang begal. Tangtu gegedugna bakal turun manggihan manehna. Langit hideung cakueum bentang daya nu kumelip kamodei bulan mah sabab harita geus tanggal lilikuran katompernakeun. Kolebat aya kalangkang hideung asup kaburuan masjid katayap kan hanapeun janela jen ngajanteng bari luak lieu heula ka sakurilingna. Geus kitu tuluy noong tina bilik anu carang serengeh seuri bangun atoh pedah panggih jeung anu diteangan ngan hanyaka seurina ditungtungan ku ngabekis ditahan. Heunteu beda ti ucing anu kabesekan malah cek gerentesna nya pantes jelema mah ngan hanyaka leuwih agog jawara anu kitu patut makeup apu ceuk ajag ngagerentes dina hatena. Sedengkeun ari Purnama ceulina rancing geus ngadengekeun ti mana datangna sola anu ngaberkis ditahan lantaran tadi teh make jeung seuri Ki ajag teh juru panon Purnama ngareret kana janela ceuk gerentesna Purnama jadugna cenah meureun ayeuna datang teh ngintip aing dina hanapeun janela leuwih hade buru-buru panggih ngarapa gawean aing tuntas. Lamun jadugna geus serah bongkokan mah aing teh bisa neruskeun lalampahan da piraku rek tuluy cicing di kampung Joglo wae mah. Ceuk gerentes hate Purnama bari juru panon mah tetep ngawaskeun kalebah janela kadenge sorang eresek. Awak eta jelema teh ngagilisir kana bilik Ki Ajag kalawan sabar ngadaguan Purnama kaluar ti masjid malah leuwih peuting leuwih alus ngarah jongjon tarungna kitu ceuk pamikirna. Tekung si lila Purnama cengkat kalayan ngucapkeun bismillah tuluy ngalenggah ka lawang panto jerut turun kana golodog karek oge sukuna nincak taneuh beulesur aya peureub buleud mapagkeun kana puh ceuli. Tapi Purnama geus leuwih ti heula ngadenge hiukna angin atuh rikat ngelopos peureut teh ngaliwat kana luhureun sirahna memeh bisa ngarenghap geus dipapag deui ku peureub anu sabeulah deui. Purnama rek ngelok deui geus beakeun awahan atuh eueuh deui carana iwal ti ngagiwarkeun sirahna kagigir peureub ngahiuk deui kagigireun beungeut
tapi eta perut teh ngagentak balik deui ngabalik Bandung cubet kena pisan kana pipi. Purnama ngajengkang lain ku nyeri-nyeri teuing tapi ku reuas tina ku teu nyangka gerakan balik Bandung eta perut teh bakal kacida gancangna. Dayagdag awak Purnama ngadayagdag meh bae leungit kasaimbangan. Sukuna gewat nahan kana taneuh can panceg sukuna napak taneuh geus seak deui kadenge gigieun Purnama angin anu ngahiuk karasana tiis kana punu kareret ke juru panon. Musuhna teh hiji lalaki jangkung begang pakeanana sing sarwa hideung ngan buukna katara geus bodas. Jauh bedana jeung rupa kulit anu hideung meh teu jauh katenyo baleg-begna. Oh, ieu meureun pamimpin begal teh beda dina gerakanana kesit sarta hati-hati pisan. Ceger entes hate Purnama harita Ki Ajag minona rajang kalayan pinuh ku nafsu. Hayang geura merenkeun musuhna ngaragu-ragi buru-buru nari memburuhan ti Juragan Juhro. Lumayan apan sawah 2 kotak. Purnama teu eleh rancingeus. Sok sanajan pipina karasa eumeur tapi pikiranana mah masih kena jejeg. Korebat ngajeleng kagigir dina jurus Nengnong Mindarupa. Hihihi cager pohara ngidra hanya kal kabujeng Nengnong dugi ka dieu heula insyaallah enjing urang teraskeun. Hapunten samudaya kalepatan nuhun kana perhatosanana. Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cah.